Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katepang deui di SBI Corp, saluran bangsa Indonesia. Sinareng simkuring Hakim teh, abdi teh Hakim teh, parwargi nya. Aya dongeng deui, parwargi, ieu mah dongeng Kang Ibing. Biasa urang remake deui da dongeng Kang Ibing mah, aduh, mata anger tos dikupingeun sababaraha kali, sok hayang seuri wae, ngundang seuri wae ya saya ya. Tah, ayeuna ku abi urang remake manawi tiasa tetep janten lucu gitu, manawi tiasa lebih khas deui gitu nya. Ieu teh dongeng teh hanya anu ieu cenah, anu gering ke rumah sakit jiwa gitu. Karena aya hiji jelema cenah datang ke rumah sakit jiwa cenah, ka dokter cenah, datang cenah. Cenah hiji jelema eta teh cenah boga babaturan cenah, jadi mana datang ke dokter. So caritana panggih jeung dokter, eh cenah, "Punten, Dok," cenah. "Ya, kumaha, aya naon ieu teh?" "Ieu," cenah, "abi gaduh rerencangan," cenah, sok sok ngarasa dirina teh patlot cenah. "Banyak," cenah. "Nuhun, Dok," cenah, "aneh abi ge," cenah, da kitu panyawatna cenah. Dokter teh heran cenah. Cek dokter teh, "Atuh candak ka dieu atuh," cenah. "Nuhun deui dicandak," cenah, bari bari ngeluarkeun patlot tina jiketna. "Eh, sia teh," cenah, "sia anu gelo mah," cenah, "lain baturan sia," gitu cenah. Bala wargi, dongeng teh Kang Ibing teh nya, menawi katampi, bala wargi, ah.